Hai sadayana, wilujeng sumping di vlog Dumex. Dina dinten ieu urang sadayana rek ngobrol-ngobrol sareng Kang Junet, preman pensiun. Wilujeng nyakseni. Halo sadayana, ayeuna Abi Gumilang sareng Akwan sareng Andri nuju Deptil. Bade ka tempat wawancara diantosnya barudak. Alhamdulillah ayeuna urang sadaya tos pendak sareng Kang Junet, preman pensiun. Kang Junet, kumaha kabarna, damang? Alhamdulillah, sae. Sakedap, sakedap. Kang, ari Kang Junet teh pan nami peran. Lamun nami asli Kang teh saha? Ari nami asli mah Dedi Nurdin. Di preman pensiun berperan sebagai bos copet Al Insaf, Kang Junaidi. Nuhun, Kang. Terus Kang, abi ge bade nanya, Akang teh asli di mana? Sareng kelahiran sabaraha? Asli nama di Bandung, di Jalan Pelesiran Ciamplas. Aduh, pedahnya itu jauhnya. Ari kelahiran mah, aduh, kok sepuh ya teh. Kelahiran tahun 77. Wah, sepuh pisan. Pasti ngora tuh, Kang. Aduh ya sepuh, ya orang makan ya. Tah, bener Kang, abi ge penasaran keneh kumaha caritana naha bet akang teh bisa asup ka sinetron ieu nah teh teh preman pensiun. Nah, klise sih nya. Tiasa lewat di sinetron preman pensiun mah abi teh casting. Casting di mana pas aya pemilihan peran sebagai Junaidi, tah cenah saur teh. Tapi dah nuju casting mah peran teh sebagai ubed. Pas sebagai ubed teh cenah tuh cobian ayeuna sebagai saya pas polinan janten Junaidi. Jadi seperti biasa, klise lah. Tapi sebelum itu mah klise janten sateuacan teh yang giringan casting. Nah, tapi sateuacan oge pernah oge giringan film, iklan, sinetron, tapi alhamdulillah panginten dikenal lama ya nama di sinetron preman pensiun. Janten serial preman pensiun itu lain film pertama Akang? Oh sanes, tapi kantos sih ngiringan sabaraha hiji gitu. Tapi alhamdulillah panginten wargi Bandung sadayana teh terang sosok Junaidi teh kaleresan di sinetron preman pensiun. Pami meran di preman pensiun ieu hese teh Kang meran kena pang meran Junaidi ieu teh? Tah, upami main di sinetron preman pensiun mah rada sesah, rada sesahna kumaha? Teu siga di sinetron anu lain, teu siga di film anu lain. Kumargi sinetron preman pensiun ieu mah teu kengeng diimprov. Janten upami naskahnya kitu teh nya kitu we kedah sami. Soalnya aya gini di sinetron preman pensiun. Patarosana ti saha, di jawabanna ku saha, tah gitu. Janten supados biasa ngagabung-gabungkan eta lah, janten si sutradara teh alim ieu teh diimprov sakedik oge gitu tah, tingkat mohon itu panginten. Pami jadi aktor ieu teh itu cita-cita Akang ti baheula atau Akang boga cita-cita lain gitu? Ari cita-cita mah ya kalau resep memang saking teh resep di dunia seni lah gitu. Salah sawiosna di seni peran gitu. Emang resep sih. Janten cita-cita oge kaleresan ayeuna tos tiasa main di sinetron preman pensiun sareng sejenna oge. Alhamdulillah ieu mah janten hobi anu dibayar. Upami atau sabaraha lami di upami preman pensiun? Upami di preman pensiun mah ayeuna teh kan terakhir teh di season 8, di season 1 ka season 2 teh eta jarakna teh memang rada lami ya. Janten henteu misalkan henteu satahun sa season gitu, janten jarak season kahiji, kadua, katilu, kasalapan teh memang lami sih. Janten preman pensiun teh tos sabaraha tahun ya, tos lami pisan memang bro. Janten terakhir teh kemarin teh di sinetron preman pensiun di season 8. Nah, kayak kegiatan anu sanes selain main di sinetron? Kegiatan anu sanes, abdi teh gaduh agensi di Bandung, agensi label sinetron gitu. Baru dapat di salon-salon itu berminat paling kan. Aya nu resep teh di bidang acting? Abdi anak teater. Anak teater. Persanten ke upami sadayana tiasa acting? Persanten ke sadayana jalmi tiasa acting? Kunaon? Kunaon? Iya. Udah bakat terpendam. Janten biaya, janten acting itu kepura-puraan yang diwajarkan. Janten pura-pura tapi kumaha carana sangkan katingal wajar. Aya pernah nu ngabohong teh ieu? Pernah tadi. Pernah tadi nu ngabohong eta orang percanten, ganti percanten. Tah eta teh acting. Eta sapertos kitu. Jadi upami rai-rai sadayana hoyong acting biasa. Nu penting mah aya kemauan tah. Aya trik teu sih Kang, meh si acting teh alus gitu? Trik atau trik? Trik. Trik nama gampang, janten upami kieu ya. Upami urang teh resep kana contohna acting. Kedah teras dalam. Janten diperbanyak oge ieu nanti kesempatan. Salah satu kumaha perbanyak kesempatan, sering ngirim casting gitu. Kang, ai selama syuting preman pensiun teh aya kendala teh? Kendala, oh kendala mah masalah cuaca oge. Kendala, oh kendala mah salah satu tiga cuaca itu tiba-tiba hujan. Upami preman pensiun mah dari gitu teh apa riung sae gitu. Upami hujan teh apa we biasa syuting dan jalan teh kadang garing, kadang kendala teh upami hujan tiga kieu syuting teh. Misalkan syuting enjing-enjing siang lah hujan, wah biasa. Pokok patah menuju syuting pas hujan. Kadang-kadang satu episode biasa dugi ka dinten dinten apa. Ya preman pensiun anu geus lami nonton di preman hiji itu berapa? Pesan-pesan khusus da sinetron preman pensiun ieu mah saya bisa warna oge dan sinetron nama sama sama dan dia sinetron teh ujung-ujungnya ringan terpesan terpesan anu biasa kurang di ikuti gitu dan pesan pesan moral oge. Nah, aya teh sih catatan khusus anu disampaikan ke pemirsa setia preman pensiun anu tos nonton ti preman pensiun hiji nepikeun preman pensiun 8. Pesan-pesan khusus nama pokokna mah nonton teras preman pensiun, mudah-mudahan kayak preman pensiun kasalapan. Amin. Kumargi preman pensiun ieu teh seueur pisan pesan moralna, selain jadi tontonan juga sebagai jadi tuntunan. Nah, terus aya teh sih pesan atau triks ka pemuda nu hoyong Sukses sapertos Akang. Trikna mah atuh sanes kanggo pemuda wae, kanggo sadayana oge kumargi dunia akting ieu mah gitu, sanes kanggo pemuda wae. Murangkali, pemuda, pemudi, ibu bapak dini aki ge tiasa. Janten saha wae oge anu resep di dunia akting siga nu tadi, pokoknya mah diseueurkeun kesempatan, kesempatan teh siga kumaha, sering ngiringan casting tah. Tapi ngiringan casting oge ulah kumaha casting kitu hungkul, pada aya trik-trik, trik-trik nanti kumaha acting tah itu kedah sae. Terus oge upami aya casting teh ditinggal tah karakter teh nu dipilari teh karakter siga kumaha, ulah tiba-tiba karakter ini jok ya dia ngiringan kan itu oge panginten. Udah nyambung. Kitu panginten tah. Apa mungkin gak kita wae kan. Alhamdulillah para wargi Bandung, ayeuna urang sadaya tos rengse wawancara sareng Kang Junaidi. Hatur nuhun Kang Junaidi atas waktunya. Sami-sami. Margi-margi Kang Junaidi sehat saterasna. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hatur nuhun oge kasadayana. Pokoknya masih dilancarkeun sagala rupina, sing pinter, sing soleh, sing bager lah. Pasti sakola teh kenging nilai anu sae tah. Amin janten kebanggaan orang tua. Amin sukses sih ke Akang. Oke. Nah, jadi pokoknya mah jangan pernah berhenti untuk bermimpi. Nah, dan bermimpi mah ada gratis atau terbayar. Sing saha wae oge anu hoyong janten bade dina acting, bade dina naon oge, pokoknya mah sok ditekuni we tah. Nah, janten upami ayeuna mah kan seueur deui. Aya acting teh cenah mahal, da bayar henteu. Nu saleresna mah casting itu gratis. Nah, janten sing saha wae oge anu hoyong khususnya di dunia peran sok pokona mah perbanyak kesempatan, perbanyak casting. Ada nuhun. Hatur nuhun.